insya Allah. Jadi ini terakhir ku sholawat. Kayak ningali telepon heula. Jam 11 bukolot. Di jam 8 saparapat, akhirnya jam 11 kurang sa'me. Berarti holid 2 jam aing ngomong, akhirnya ada mikiran di lajuna. Gua mau loban ucangkel karena aing tadi enggak dengar. Iraha andek ngomongkeun asup Islam nah aing terbah deui. Aing cangkel budak. Teu kawawa aing mah, aing wal putih leumpangan bae majenganan. Karewengi di daerah ditutuh. Di daerah naon tablah ditutuh? Maja. Namina kampung Pasir Jaran, Desa Kucapi. Pasir Kucapi desana. Dongkap kerompok tapi setengah opat langsung aing gali apem mak. Gali apem. Gali apem kami alhamdulillah. Terus ngada melku ngada sembara tek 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 tek. Karena tadi alhamdulillah kedongkapan hampir 1000 yatim bu. Di 40 majlis taklim hari kamari mayatim sadesa. Dinten Sabtu kamari yatim sadesa ayat 380. Alhamdulillah kacumponan najan samek samek ge. Tadi mah rada niat kita meniat kami iya mah jadi bak me me kumpulna. Alhamdulillah duafa kami undang anu bener-bener teu mampu lain ku nilai encis nambu tasaku malam tak saya yatim bae meta sugih mun kami hayangasaan sina lobaan najan same kitu mudah-mudahan berkah kitu bu. Saisukan anjing edan aing ngabungkusan snack. Ngabungkusan snack teh anu ayuyuk anu resep barudak teh resep barudak nyaan tas mobil losbak bukot belanja. Alhamdulillah tasyakur ka Allah aing geudut menang pemere batur menang tidong-dongon teh ya yuh masian sa'me pak kiai hatur nuhun ulah kapoknya cekate lamun maneh teu ngapokeun aing. Eta lah bah panti awal sasi haji aing toron-oron tinu kawinan be aing. Kadang-kadang sirik hati ya Allah irai rendeng keur aing mah bagus amat tetep wae aing mah encan lagi 44 tahun mah kebagi 45 tahun aing payuh teu ieu aing paling aing gogorowokan bae ku galhulunengan duit tapi aing melengek teu payu keneh padahal masa kieu mah kaprah budak tak aing sakieu mah kitu goreng-goreng amat barangsa menggoreng nasib mah ieu aing doangna aing keur leutik salah mere ka kobok teh indung aing salah nyusuk buah meta. Batur makumas sama kumerang awi aing banget aing doang nak lain hewa kena kolot lain dia bukti nak aing tepayu buku doakan aing burungana iya karena Desember iya 45 tahun holid bu jodoh can ayah duka aing nontot jodoh jadi dina panto aing jarang diuk dina panto aing barangsa mati ilok tadi dina panto dia kusin teh duka kumaha bawa lah tacan aya jodoh namun kami ngarep-ngarep bae bukolot mudah-mudahan ya aing diurus sianu senja ya terus mulai abdi sepuh terus mulai nganglu sering nganglu ya aduh itu aduh ya Allah ulah wakdi mautani kami lamun tacan panggih jodoh kami lamun aya jodoh nanti mana bagai sahabat gila gusti jangan gis kesel teka wawa lah ulah seri dusun amin naon nyan kiai masarius ya mah doakan haji holid Nawawi bin Leshuling Yoksin Hajar Nawawi bin Albertus Agustinus Sibunggas pang doakeun ulah waka maot lamun tacan aing ngasaan. Amin dusun. Atuh jeung parawan teu meunang leusting burung jeung rangda ge deui. Rangda teu payu kene leusting burung jeung nini-nini ge deupeut itung-itung jeung tumbal bae burungana. Sabunya. Karunyaeun aing kulotnya. Sugan di aminan kita ibu ikhlas ngaminana sugan jodoh aing jol be isuka sendek melemenyan aing los tindak meser kapan ibang loba di ditu mah mau sapurep aing masuk ke masuk beli aing bae doakan kudong-dongannya atau kudoa kusolawat osok nu lain masuk di ijabah nu istri encan aing mah nyuhun ka Mekah ya Allah abdi nyuhunkan Allahumma rzukna bu Makata wal Madinata wal Arafa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi sering dipenta doa nu eta kumaha cenah cek Khalid tadi hayang ka Mekah doana Allahumar euing belet-belet teuing Allahumma barik lana fima eta lah pinter mama nyatu bae hayangna ingetna
Alah akhirnya ruwet langsung naik mah. Bu, kayak jam 11 baiknya. Kayak sambakan deh. Kayak insya Allah sakedik deh. Jadi holid mah bu, ya sakedik ya. Tip tina holid kiai. Alhamdulillah berkah ngurusan yatim, ngurusan fakir, miskin, duafa, ngurusan jompo, lansia. Alhamdulillah Khalid Nawawi kabangun masjid bari lemek-lemek ge mun mah masjid aing eta mah wakaf diwakafkeun dihibahkeun di jalan Allah insyaallah kami meser sacamewo kana budakna ieu abi mesna mah dabal masjid insyaallah niat wakaf abi. Abi mah hayang nu cantik pangraksakeun pangjagakeun bising abi maot engke loba nu ngalewat engke resepkeun manggih etan engke aing du di alam mah. Masjid saya tak bagus amat. Haji Holid teh kayak Cina, nyindak bagus amat. Hayang kitu aing mama. Endung saya tak pesantren garung amat urut kita. Aing udah neruskeun, aing marajuna rungsi di kubur lagi aing pasti ngelamun bae aing. Dong aing hayang aing mah Gusti. Lamun bisa disuhunkeun maulah kitu endung aing mah. Ngadamel sekolah PAUD paguh. Sekolah MDA pageuh. Sekolah MTS 2 tingkat mah. Didamel 2 tingkat kukuh paguh insyaallah 11 kali 11 2 tingkat losting 11 kali 11 panglega lain menang negara ieu duit nang menang aing eueut kudu make SPJ-SPJ-an 11 kali 11 bangunan apa lega tah eta daripada genep ke 7 sempit nikel 11 main bola dia budak di dinya op lega bu ngadamel deui amdi pesantren putri bu nembe rampung ngecor. Nampak copotan ngecor, pesantren yatim putri, alhamdulillah legana salapan kali 28 meter. Aina endek masang keramik, engke tinggal kaluhur deui nambihan bata kaluhur. Kanggo putri, insyaallah. Buku eta bukolot aing doakeun ti tadi ge, ih aingnya kubelet parangsa aing. Nya. Eta kiai ngadamel ayeuna salapan kali 28 meter anu tos rampung dicor. Tinggal ngecat, masang keramik, alhamdulillah cat aya, keramik tos aya, nanaona tos aya, semen tos aya, tinggal tukangna dianggo heula ngadamel jembatan kangge wakaf kuburan. Alhamdulillah sameh ge kami bisa ka ditu. Semek lah semek batur mabah memek aing mah semek doang. Resting nu penting mah aing semek ge ikhlas sugan. Jadi alhamdulillah Bu tinggal kaluhur. Kaluhur penginten bata cenah cek tukang mah kudu aya 24 ribuan. Rangka baja sekian geus total sekian. Encan eta mencan aya puguh aing mah gara-gara mah ungi ieu puguh ge. Mun ngan endek ngajemput milik Abah Haji Kiai ka dieu ge pajarkeun burungana. Adapun gede leutik na lenjeng Kiai ieu sodakoh orang dia ya masa pada merek jenang gede amat mereka kiai dusun tas yeta pugu gede jeng lain jeng kiai jeng mana naka pangeran sodakoh nak letik pugu meringkainya gede pugu punya daripada letik lah tepugu ka dia temahi ka dia temahi aduh rudak juna aing mamikiran di isukan doi insyaallah bohong pak. Nan menak Pak Sekdes, Pak Sekdes pedaku temere 50 sak sak acan mah. Pan teu kaharti ku aing mah di alam beongkoh ti tadi. Bu sakedik insyaallah Bu, ya Khalid ya. Lahir di Beijing tanggal 22 bulan Desember tahun 1972 akhir anak ke-8 tina 10. Holid gaduh teteh 5, gaduh kakak 2, gaduh adik 2. Sekali deui. Holid gaduh teteh 5, kakak 2, adik 2. Berarti Holid nomor 8. Tetehna 5 jeung 2 7 aing hiji 8, adik kami 2, 10 jasa. Seindung sabapa eta sabejit rojong. Cuman kiai agamana misah-misah. Anak mamiti milu ka bapa, nu kadua ka indung. Terus ari Holid mah kadi-kadi tu bae. Ma papah ka gereja aing milu. Mamah ka namina ka kelenteng aing milu, Bu. Jadi setidaknya sedikit banyak kami tahu bagaimana susiongkeng, bagaimana Injil. Ari hafal mah teu mung jampeun hafal ge. Hafal jampeun cek urang belah dieu mah. Kunaon eta kami hayang asup Islam?
tadi kita bejakan hiji hidayah ti Allah, yakin hidayahna. Sebab ningali syariat, indung kami, geh indung kami kan cola. Orang yang tekun dina agama Konghucu, papa pugu orang misi, sok sering ngeristen ken umat bu. Apalagi papa pernah tugasnya di Kalimantan, di Palangkaraya, terus terakhir di Manado di Sulawesi Utara, persisnya di Pelabuhan Bitung. Nah, mayoritas orang-orang Kristen tadinya eta. Jadi hiji dina agama kami tengarti aya pangeran di bawa-bawa baik lah jeung raruweud. Kitu kadua anak kupek pangeran teu indung teu bapa lah. Uak eueuh mamang eueuh baraya teu boga. Eta teu mahkul. Terus sintok puguh nyebak kapanon poe jeung pangeran pegi dambelan pangeran. Tah sejabi karena agama, karena kitab-kitab kami tepaham, alhamdulillah tanggal 15 Agustus tahun 1984-85 kami di Manado sekolah SMP bu kelas 2, teteh-teteh anu SMA, ayah anu SMP kelas 3, kelas 1, kelas 2 SMA harita kami kemah camping arek Agustusan di Manado bu, anyar keneh cicing di Indonesia nang tadinya eta batur maka dikaditu latihan kami ente dina jero enggon bae dina tenda wengi ngimpi eta ngimpi perangsang kebel eta ngimpi parangsa dina ngimpi eta Masya Allah tabarakallah angin holid jeung terang jeung pangeran no terang lamun diucapkeun moal angges tilu jongjongan bu. Mau angges sabaraha puluh jam di dieu ngomong ngimpi bae ngimpi mung singketna eta holid nawawi ngimpi dina hiji alam, dina hiji alam anu rata alamna mung panasna teu bisa dibayangkeun ku akal kami nu ayeuna lah. Jadi si hamparan tanah eta teu aya tatangkalan, teu iwi tenanon teu aya, teh batu aya geh ngagolak-golak duak timah digodog teh kitu tah. Jadinya eta kami loba jelma anu teu mesinikeun awak. Loba nu nararangis. Terus-terus kitu aya pas leumpang udag-udag hiji, udag-udag tatangkalan anu bagus tapi hese di udagna. Pas datang kana tungtung padang teh, padang seuneu, Tegal seuneu aya cukang mak. Eta si cukang ditungtung ka tungtung teu kadolo kulojorna. Parang saholit mah doang pelangi kitu tah. Aya ningali ka handap ya Allah ya Hanan. Eta si jurang penuh ku binatang. Eta perangsa kami mah kelabang segede-gede kareta. Pangdolo kitu mah. Anu rada melengek deui aya jelema nu karake leumpang sabara lengka beragam gut dicaplok ku oray anu huluna loba tapi buntutna hiji. Didinya kami sawan ningali bermacam manusia anu rada gagan kadinya aya nu ngewat, doang nu ngewat begitu ngewat. Anu ngababetkeun kami dina hiji bangunan anu tina kaca lain tina naon bawa aya huruf arla erli dina gerbangna. Huruf Arab jeung teu nyaho baheula mah pukolot. Terangi huruf kanji kami mah. Huruf arla erli ta huruf Arab naon bawa babacaanana naon wallahu a'lam kami asup. Ya Allah can alam kembangna lain saya diurang kembang-kembangna ayah hiji kolam anu cahina belah di belah itu cahina beda-beda warna jeng sengit nam subhanallah kami ngadaweng bagi ya ayah jelma alut-alutan horor hidung badi gororeng jelmana alabatan ayah itu mau goreng kadinya langarinum cahaya eta ngardeng beges ngilu mah haus buabu jasa rare didinya harudang pas hudang eta tarlem teh tarlem ina sirana kehandap cahaya teh ya barang hudang buricat burinong mak burut bret cahaya bagus teh bagus eta leng be arah suka anggon masing-masing aing di tata lanja hayang kadinya yang ngebakan eta cainu bagus eta cainu sengit pas aing gubrak ngebak kadinya barang tos telem keluar cahaya rubah jadi bau bu sehingga sentos ngimpi 4 bulan kami dibawa sampai ke Australia sampai ke Singapura ngubaran bau dina awak ka ala kecanak ku alam nyata kiai bau juring aing mah aing teh sekolah aja loba nu ongkek loba nu utah tina ngimpi teh tadi nang mah
Diubaran teu benang diubaran, diubaran kalang rosaan, di minyak wangian kalang hiji minyak wangian kalang rosaan bauna. Harita. Terus kami oh sikeuh cah. Kok kecam ngah? Kecam mah ulung di siko nong yeung lah. Terus aya suara mong cikeuh lah. Heuh deung si mampang Allah bungyi. Cak kami kunaon ki ulah saaneh-aneh. Ya, lamun maneh hayang nu tadi, ya pilih di antara ya bread doang tipi, Bu. Doang tipi di nya aya kelenteng, aya gereja, aya kuil, aya pura, aya masjid. Aya pagoda, kami milih kelenteng tempat ibadah indung. Pas asup ke kelenteng dibuka pintuna, sono beureum warana gudar-gudar aya indung kolot keur dipanggang, mak ngajerit-jerit. Kris ulah ka dieu cek basa Sunda mah ulah ka dieu maneh kami salah milih pangeran teangan ku anjeun Allahu Akbar eta nu bakal nyelametkeun maneh aing lompat deui mah milih gereja aya mamang ka disate leuwih parah tita neangan Allahu Akbar jadi holid mah kiai terang Allahu Akbar tina ngimpi geus kitu tos oronan milih ka masjid loba jelema samean. Sakadik tadi tengah di harap sak di mata ayah kosong teh ka karpetna harejo hejona hejo kumala di dunya teh ayah kami neangan jeung imah eueuh teu panggih hejona kitu ngucapkeun kiai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kami endek deuk mak nek ngabaturan jelema lobaan etala pas aing deuk kalau aing di belum tidika ditukar kabulum aing sampai hudang sampai aya dukun ngapohan hulu aing sagala bajarkeun kasandingan puguh aing ngimpi di beuleum di dituhunna tadinya teh ngalamun bebu enjing batur mah gerak jalan baris bareng PBB kadika ditu aya mah ngadaung mah mikiran pangeran Allahu Akbar di mana ayana geus kitu teteh datang paruca teteh Kris iya ci lekeuna. Oh tong si kampong wa kieu la mang PBB wa cuk na oh mai macam mewa macam kung yo ndung aing moal ka dikeur tu aing mararungsing aing mamikiran keur peuting kunaon cek teteh mun sika karena ieu keulah si kampong wa kula tu si ceuna nang lang sia mong wa ngartin teu ku kolot ya aing mah ngarti budak. Nyarios kitu-kitu kikir bejakeun ti awal ka akhir akhirna kami soopatan ngarangkul babarengan saring ceurik ngucapkeun takbir Allahu Akbar mimpimu dan mimpiku sama disuruh mencari Allahu Akbar cuman perjalanan mimpi yang berbeda kitu mah sarua ngimpina sapeuting rejeng mah cuman teteh mah ngadengin nu adan anu hiji mah anu palid nyebut Allahu Akbar mah salamet. Ngimpina sami titah neangan Allahu Akbar cuman perjalanan mimpi beda-beda henteu ngimpi kiamat sadayana henteu tadinya eta bu alhamdulillah uih be uih ti 2 Agustusan bela di mana do di Indonesia arek emam Allahu Akbar nek mandi nanaon be Allahu Akbar eta indung kami teu nyarekanan sih bajarkeun bahasa gaul bae teu nyahuun indung aing mah tercarekanan menang seminggu make yang telegram di Jakarta bawa indung kolot kami anu keur ngimpi di panggang teh pae ayeuna kami ke Jakarta papa mama kong leci lek repek balung kudu gudeg sieur ke Jakarta kabehan ningali indung kolot keur diuk beki mah make acuk pengantin teh ki bae lah karunya tekang resma kot meni gugombrongan pinuku mas ki bae lah endek dibolom mak kami mah dibolom kiai. Indung kolot kami minta anak dibolong karena upami dikubur cina gerese lamun ditabelaan tesok dibekelan cawu genya pangnaon etanya pang ulah ditanya ku eta ku dewa kembar ku malaikat ulah kek dimana rek nanya eta diebreh ken cawu dua kek cina ge mual cina mual digalakan cina ge lamun dibolong mak yai cina asup ke surga langsung ke nirwana langsung ke hibernasi ke kana naon kitu lompat na eta sinyawa urang eta napel na kana naon kitu jadi teh siksa teh aya di mah teh surga teh neraka jadi tos maot eta engkena kitu enteup di kana naon kitu nyawa urang teh ya cenah ge ruwet lajuna kitu jadi teh amalan anu bagus ge tama engke jadi lutung teh hayang aing kitu teh make aing ngalih teh kana Islam jadi kitu mah tatos kitu
ke Jakarta entos dibolom inung kolot kami eta kami narangis pan kabayangkeun dina ngimpi teh ya Bu eta inung kolot kami pan patungan agung buka langsung ditodel make pedang panjang teh bising betus sampai ka jadi ruhak sampai ka jadi lebu mah dipulungan ku anak incuna separo disimpen kana kalenteng separo dibawa ka imam mun namajang kukumba mengunang dia naon lebu ieu aing eta kitu mah tak tidinya eta mah tidinya alhamdulillah eta papa mama eta ke Semarang mamang ti bapa anu ti Ambon jadi pastor di Semarang di gereja kerasulan papa kan kada itu tak aya abah kolot doang di iman terus ada ongko-ongko ti abah kolot nang terus itu pas maghrib-maghrib aing diburuan rompok rompok kakek di gerbang teh aya jelema Islam alut-alutan mah anu nyadak termos, anu nyadak teko, anu nyadak rantang, dia kemana buah, dia pakai dari beda jeng kami. Cileh, cileh, teteh, teteh. Oh, tang, si mampang wah, hush, Islam mah, muslim ku. Oh, itu orang Islam. Ya orang burung tuturkan, dia kemana tersep amat, alut-alutan, baju nak itu. Make mukena tema, make mukena, make sarung, itulah. Nyadak-nyadak sorban, ini iya netea. Pas dongkap kama kadita kana bangunan ka gereja ka masjid cek urang Islam mah pajar kami mah gereja besar ruah bae. Jadi nyata loba nu pakian mah cek hate oh tama urang muslim kitu burunganan ngalagena umusikan uhunan pakian bae. Horeng mah muji dusun dusun dia. Horeng mah mangkeun muji. Magrib magrib teh. Terus amin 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 amin. Eta kami nyerahan de besok 4 deteh Bu ningali jelema. Entos amin amin amin. Aya tongtrong pasnya cili kami mak beduk nak dulu biar tak ngajlet ayah sadu apat dulu kaget ruas ayah beduk di Jakarta ge nges oronan beduk ayah takbir Allah oh cih si Allah wakbar Tanjung Priok muci kau lah mau cih kau ngah oh, untuk kami ajat ajaretan mak dia panggil Allah wakbar Tanjung Priok ayah jadi ayat kita tahu sih kalau mau cuci lah mungkin kah kenang kenang aramam orang yang kerbulan puasa mak buka bersama batur mak aino kacai dulu teh dulu mandina sapotong lah dulu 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 ayo orang maju burgi di ombehan itu mah hentu lah celi beci orang ngalah wudu nedan batur mah aing laki itu be curiga karena batur lah ya mandina orang Islam masa potong cekam ininya tasarolat mak Allahu Akbar dicegat pan segi opat masjid belah ditu dipanggil maman aing mak belah di teteh, belah di tu teteh, pengintip intip pina jendera, kacana anu dikitu teh agen mak, dikitu kentea, anu leme leme dikitu kentala. Allahu Akbar, cite, Allah Akbar kah, teh di belah di tu ayah panggil Allah nak, ewen tetan ayah, lah gandeng, yang kege panggil, Allahu Akbar dui, sihkan, mana, sihku mengkah, yang lain nak, Allah Akbar mau si, Islam kau. Ih, ulah ganeng. Allahu Akbar Islam macam kayak goib, kayak manggihan, kayak kabrenan, kayak ngebrehan, kayak get. Sampai ke angkus mah, tu ayat terpanggi. Jek teteh, obrol, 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 obrol. Pendatang ke imah sewengi itu sare, hanya gara-gara usubu behang ke pasar Senen. Meser acuk Islam, meser mukena, yang meser, aing meser, meser saja ada sejuru mobilnya an mak. Ya, pajar jadi tu loh bater, pajar aing masa bawa ditinggalkan gitu mak. Nek aing gitu. Datang jam 10 angin nungguan maghrib dasar seputing angin tersare kasarean mak hudang-hudang maghrib itu betul kayak sholat ya batur hore mak isat dohor asar ke ayah batur mak nungguan maghrib ku angin pas maghrib betul kami gura-gura mau daging mau naon kadang dia pepiluan batur batur ngalah wudu aing milu batur ngebasuku aing milu betul ngada kecuas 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 milu kecuasan mak nungguan trong-trong geus si trong-trong ditabuh ku resep aing melengak aing adzan deui geus kitu salat milu kami opatan salat mak cacahan uhurun Allahu Akbar teh pangi di harap dia ayan teh encang pajar aing majol be ketulin tuh cenah ge akbar gede cenah teruku kieu deui kana teteh teh aya geura dia beje lalaki dia coba ngacung tadi hulu dia aing eueuh teu pangi diburi dia jeuweuh di luhur dusun ieu teu ngarti ieu Bu ya pangeran kami mah aya ieu batur narabengna aya nu lintuh nu kuru ge aya tos kitu
geus eureunan mah cek deng-dengan ulah uy aya hol kol kol kitu tah. Eta lah. Terus aya dibagi-bagi teh buku saeme. Pas ningali buku aya huruf sarua jeung dina ngimpi teh ya. Allahu Akbar mongke. Kabaca pan laten mah aing bisa maca laten mah innalillahi kitu jeung ngomongna. Aya gambar jelema dinya. Oreng mah anu nu hol teh ya bu mere Yasin leme teh ya. Di paling ku aing mah diasupkeun kana kantong. Cik kamu kama cik muah tersiuna cik obok moku temul kadengnya mula kanyahuan ite ula gandeng ula tersungut ula ngomong baik tadi ya yang meresep karena huruf na arah alari cekam tentu segitu etama ngariung tep bahala mah tep plastik ayah ge daun naon bojara rebing teh ya lain daun cau lah gitu tal naon buah tengarti aing naon buah di Cina mah ewe sangu horengan nanti bagi-bagikan aing kabagian sahabat dulu aya lauk aya wajik segala aya kuah diretep-retepkan dina eta teh ranginang eta lah aing menang eta eta menang geus kitu deng-dengan eta aya deui salat eta mah rada lojor aing milu salat tarawih segala aing kuat cangkeul mamiti mah aing teu ngarti kugasik tere parangsa ngangang amin ngangang amin kitu duit ikut nyeri kena huluang kena jebeteng segala naun iroh samat isolah eta kena ciri aing ngok nyebut amin aing cek kena resep amat dari Islam teh kes gitu uwe dia malah nanyakan sabar harga Allah dia mah nanyakeun kana diharep teh kana imam mungunah mamat sabaraha hargana di mana mesen ke urang urunan ulah kanyohan ku papa ke bising hewaan engke urang bekel bae engke di mana teh kana tas kurang potong-potong bae endah burunganan engke di leman deui datang ka ditu mah cek teteh tama kunaon pa kami datang jam 11 ka imah ngucapkeun at-tahiyat islamiyah papa mama aya di dinya budi buruan je koncina ku aing di bawah cek kami malikum papa malikum mama inget bae aing malikum assalamualaikum teh ngadenge doang sepintas malikum papa malikum mama aing salaman sel telok-telok eta indung aing lain atoh kala nya andi gali aing ku mamang ku aku bibi dilelejek ditincakan eta si kopiah kami dibabetkeun acuk dialaan di beuleum teu mukena nanaon ge di beuleum ku indung kami ditelanjangan kami opatan mah eta si rambut kami dasar aing rambutna ka luhur dicekel diadu-adukeun jeung tembok pager dia kakarak tilu poe dia keturunan penyakit Islam dia pengen Allahu Akbar dia murut tadya lawan bahasa Sunda mah kitu eta mah ditanya ku si bapak saha pangeran dia Allahu Akbar Tanjung Priuk ditu jeung kitu sampai ka wengi aing mah diasupkeun kana kulkas mayit opatan digedekeun puluh mana aing kuat maninyaan mata mah tina panon keluar getih tina pengambung ku tirisna kana cepil keluar getih isuk-isuk mulai endah urang balik urang ka Manado tuh semester tiket akhirna kami nung-nung balik hayang di Jakarta bae hayang jeung engkong bae teh endah teu kawala kaya kami bu dibawa ku kolot ka Manado datang ka Manado ditalian diasup pean seopat dulu tak iya dari Italian diikat hiji tadi ikat kadinya sampai karena bohong mak opatan kebelah dinya lah direntepkan teh diasupkan karena WC umum teh ya dipayun kelenteng antos gitu tala sawengi aing ceurik bae Allahu Akbar Tanjung Priuk tulungan kami Allahu Akbar Tanjung Priuk tulungan kami Allahu Akbar Cengkareng tulungan kami eta teteh aing mamaran dia mabelet ilah laki ongko teh dia cek aing tanya dia mul kadenge jauh cek teteh mun kami yakin pasti ngadenge jaya angin cek kami ceurik deui pas enjing-enjing aya mamang guldik ban orang-orang itu orang Ambon bu nanya si mamang saha pangeran dia jawab kami opatan Allahu Akbar Tanjung Priuk nyaho nageur Tanjung Priuk ieu kami mah Allahu Akbar Tanjung Priuk di ala antali panangan di talian deui peyan di talian diruntun ke nyeng teteh digawing kena mobil CJ7 digusur-gusur di payun bumi bu pernah aing ngopatan
hayang Islam kekugati parangsa. Digusur-gusur pakai mobil, pernah di nyalaman bu seopat dulur. Diinget tanuk itu pingsan bonal tanuk itu aing teuling teu naon dia kusaking ku nyeri. Tetos kitu aya di talian dina payun, aya kelenteng, aya di kelenteng, aya tangkal beringin, beringin di urang beringin. Di talian pas udang jeung hirup keneh burungana. Cek teteh ulah poho ji ulah poho muji Allahu Akbar Tanjung Priuk sugah nulungan. Allahu Akbar Tanjung Priuk tulungan kami. Paruri ibu paruri, paruri jararaga gan acuk ge. Gertihan teh gertihan teh. Getina parutih teh putih getihna. Terus kitu papah datang eta indung nyandak obat nyamuk jeung naon bae semrang meuleum ja. Terus nyandak papah nyandak pecut, nyandak kenderon, Bu, nyandak nyandak tas. Indung kami nyandak-nyandak gunting, nyandak kelekna gunting halaman teh. Saha pangeran dia jawab kami Allahu Akbar Tanjung Priuk eta sobat nyamuk dikana bibir-bibirkeun bu dikana ikeun ingkut mane tergerega dicabut aku si indung sampai pae dibolom deui geus dikutukeun pae dibolom deui sampai jala lontor ieu bu ieu aya cayan teh hararejo dina ieu. Terus saha pangeran dia jawab kami Allahu Akbar Tanjung Priuk eta si waos kami disungkal make gunting halaman nganggo kayu bu. Itu bahaya aing mah seopat dulur. Dia ulah ngomong Allahu Akbar dia. Pernah kami mah opatan di setrum tina elak-elakan jadi tina iya tina tina beti beti panon. Sababara dinten aing teh ketinggal di poek. Nanya deui saha pangeran dia Allahu Akbar Tanjung Priuk dicebe juga di pecutan make make eta lauk pari teh ya, Bu. Laut lauk pari teh ya. Geus tinggal di tonggong holit ting birit holit ge Bu ge. Aya nu jaradi teh ya. Komo teteh marosa. Kalau lima harita karak umur 15 tahunan umurna. Terus gitu indung nanya bapak nanya deui siling ganti tanyaan alhamdulillah kami enterobah Allahu Akbar Tanjung Priuk baik. Allahu Akbar Tanjung Priuk tulungan kami. Allahu Akbar Tanjung Priuk selamatkan kami. Tidinya eta teh inget bu inget-inget aya di luhur tingkat lantai 4 biasana usok telok make kenteng langsung make hampar make nanamina, make aspal, make seng, apalagi sok moe deng-deng bedul teh. Aing ditalian, ditalanjangan di dinya, titah ningali panon poe. Pas magrib-magrib icoroplok bu dina-dina seng teh ieu labirin. Si dagingna teh. Singkat cerita, si mama, si bapa sibuk ku bulan Januari, Februari, Imlek. Lebaran Cina cek orang belah dieu mah. Sok nyin pangeran teh geulis, bagus pangeranna. Geus disembah mah sok dikeureutan di emaman, pangeran batur mah bisa di emam segala. Atos itu eta mah papa mama Imlek kalau ka hujan-hujanan. Karena setahun sekali dosa kan bisa paling ku cai hujan, lamun teu hujan kan ka cai laut. Nu penting mah bajuna dipicinan ka laut. Palit hujan, palit dosa. Tatidinya eta mah kami kan jara rubal. Eta doang raradang teh ya. Jelas ku rokok teh naon teu anggeus sapoe teu cager nepungan pangeran mak. Wah, ukut mani pinuh ku babuahan. Di pangeran, ukah me di asaan, ieu teu pamali aing teu kawalat. Di imam deui sampe ka subuh kami opatan mak. Boga pangeran padahal mah jeung boga setan teh ya. Terus kitu pangeran di toel hirungna cicing bae ku kami. Oh, teteh, ye cicing baik urang teu naon teu jadi beuting teu naon. Ye urang burung pekprekan pangeran jeung eta mah langarudkeun. Make palu ku ini pekprekan pangeran mak. Acak-acakan pangeran jeruk acak-acakan, apel acak-acakan. Teu lami dungkap mobil jamaat datang. Pas ningali ngabuka gerbang pangeran acak-acakan anu huluna aya di buruan aya. Eta ngejerit indung kami. Gua doang dek nyebut nyawa bae. Ngejerit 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 cek anu ngadeng-ngadeng eta baturnya jalobaan ieu loba sungut ieu aing kunaon mamitina pangeran acak-acakan aing kitu segala eta aing kitu ieu urang cenah kudu urunan deui meuli pangeran lah aing kitu segala pangdenge mah aina papah kami moal kusaha pasti ku anak urang kami mungkir eta si teteh palu dicekelan bae mah atuh tidinya aing di kukuma disalib ka luhur lantai 3. Alhamdulillah ditanya ku si bapak saha Tuhanmu teteh abdi nomor 5 namana Hajah Israhah Baladroh nami Tionghoana mung sililing de Gyoksin sentos asup Islam namina Hajah Israhah Baladroh
Ditanya sahak pangeran maneh, jawab tete ngajurit jurit ngajurit jurit Allahu Akbar Tanjung Priuk, Allahu Akbar Cangkareng, Allah bae kitu bae. Si beuheungna ditarik ku si bapa, ditarik indung anu ngeureut kitu tamak sanes dikitu sanes dikitu dikeureut ieu teh ya dengdek dengdek bu teteh abdi mah cacat namina hajah israhah baladroh anu nomor genep ditanya deui sameme datang pesok pinuh geutih bapa. Cek teteh Andi, Allahu Akbar Tanjung Priuk tulungan kami. Wek palebah kada ngamuk, susuna katuwek nebelah kenca. Brul getih keluar, teteh lemah tinget pajar kami pae sadua nangge. Datang ke nomor 3, ditanya cicing bae, dikukumaha cicing bae sampai indung kami tu kuat goret ieu ti handap ka luhur aya 3 kali goretan dina pingpingna. Teteh Andi membunuh hiji susuna teu aya. Nu hiji boheungna dengdek, nu hiji panangana alat sakali. Aek dioperasi teu daekeun, Bu. Nu paling cantik teteh. Anu beuheungna padahal mah tinggal eta dong, tinggal ngoperasi plastik ge endah alim. Cenah kanggo mungkin saksi di Padang Maksar. Kitu cek si teteh teh, padahal mah kawasa kami ge teh ngoperasi teteh, alimen, Bu. Ulah cenah, mungkin labrup ka teh anggeus engke. Mungkin heula aja aing bakal dikonokeun ku aing ge. Kenek nginum burung aing nah. Nah. Alhamdulillah. Janten santos kitu atama. Santos kitu kami ditanya kana holiday. Holiday mah alit kana ieu harita ge. Ningali teteh tos teh ambekan. Ditanya Allahu Akbar Tanjung Priuk tengah jawab kami embung sieun beusing paeh deui. Umur 15 tahun. Eta lah ngajawab kami Allahu Akbar Allahumma Allah ayat 3 kiai. Allah bapa, Allah ibu, Allah bapa, Allah ibu, Allah anak. Ditanya aku kami dibalik sahabah kolotna langsung bapa kami nguak peso air dina ibu sageng tak gelas. Kapungkurun perangsa dia perasaan di luhur ayah dihandap ayah ada handap tiap di tengah agengan melar. Alhamdulillah, alhamdulillah untuk sampai karena usus untuk bu kami kepoekan sadar ku guludu ayah kerbaru Cina iya batur karena ramen hujan amprekan. Barang hudang kami kering buuk di gundulan make eta lah ku indung kami teh make gunting halaman teh bari pajojot nya anyeri. Terus kita dibuka tali anca-anca jalan pantok teu bisa. Cek teteh yuk urang kabur bae. Sugan arek pae rek hirup urang tepungan Allah di Jakarta. Ngeragakeun maneh tingkat 3 bu. Be kami opatan soopatna 1, 2, 3 ngek ka handap. Dia tamparna teu cukup. Dia tak aing kepoekan teu ingetna naon. Sadar-sadar manja ku hujan ku geluduk kene bu eta ningali tanah getih ambalayah urut kami tapi bersih kami disoek kapungkur manggorong resta urang-urang Cina mah rarapi acukna bu. Disoekeun dianggo nang lian susu. Entos kelas 3 SMA ieu teteh harita. Terus anu hiji bohongna dibongkot bu make acukna disoek-soekeun. Anu hiji deui tupeana holid mah ieu doang sakedik. Terus kitu kabur ke pelabuhan Bitung caket. Naon aing kudu mah naon ieu teh? Aku mah alhamdulillah Bu, tiasa anak ka dieu lah ka Pandeglang. Aing mawa emas ieu munguna dina awak mah teu dialaan. Salib kami Bu, eta genepan eta opat eta genep 100 gram. Tacan gelang kami, cincin kami Bu. Henteu teu dialaan tamak teh kok kapoekan bapa kami henteu teu ngalaan eta nu eta teu sempat. Kuat lain tak boleh etala. Bisa kadia tak ngejual eta bukolot. Melu jeng orang Bugis. Di mana doka Bugis sababara minggu di tengah laut. Namina jeng perahu tempel teh kiai. Nalayan teh ya. Meh-mehan kami opatan teka pencit bah. Jaku urut disiksa iya. Hujan bah amprek-amprek. Datang ke Bugis bu. Kami maruriang. Di urusan kudong-dongon kubatur. Terbebeja kami bawa kami orang anu hente bu hente. Aina diurus-urus anu sampai 3 bulan eta teteh abi asal arek wengi ngejerit-jerit teteh aing ngalaan bila atuh dina ieu mah dina susuna teh ngalaan dialaan ku kami jeung ngejerit-jerit teteh nangis teu cager-cager alhamdulillah 4 bulan ka 5 bulan cager teteh mungkur jubag ti Bugis menuju ke Pariaman alhamdulillah kiai
Khalid Nawawi di Pariaman 7 bulan, sebulan 2 bulan paham bahasa daerah. Akhirnya Khalid Nawawi di ditu kulih nyosohan mak kukumbah ngepel kami ya mas dan non mah ditundun bae ku kami mah disemuni-semunikeun bae. Tantos kitu Pak Imam kaing sa eme dua eme ulah jajan bae Kris tundun bae jeung Masyar Allah jadi sing mahal nya di urang niatna gede Masyar Allahu Akbar iya ulah teh ulah jajan burunganan ce kami mah. Alhamdulillah Khalid Nawawi kelesan anu gaduh rompok eta gaduh grup ngaben Bu Malang Bacinto. Mun nama aing jadi artis. Jadi penyanyi pop dut Minangkabau. Bisa aing mah. Kalau suara bagus mah puguk wali mah geus gemberi geus kolot ieu batur bajar. LP geus suarana goreng oma ge teu kaambekan lah nya. Atuh kami geus sarua bae kitu. Jadi artis pop dut Minangkabau waktu harita nu terkenal nyanyi lanai. Inget teu lanai? Den pandang gunung Singkawang udah sayang, jangan lupa balik ka rupuk Sanjay. Namun denai kang di aroan udah sayang, sampai tua denai takkan babini. Indau indau manu janjimu, lanai lanai denai lanai. Rame lo bandung nyawer aing yai harita. Di suara anak bagus ya mah. Haritala nyanyi nyeri huntu segala. Nyeri huntu. Aduh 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 aduh. Onde sakia iyo saki sabana bana sakia. Marente erente sakinyo kajan tuang hati. Ala pakico manahan sakinyo iko. Nah ya orang Padang mah sepen kita ngedenge aing nyanyi etala. Mama teu ngarti bae lah. Alhamdulillah kumpul sameh sameh cek teteh yuk aya orang dieu menuju ke Bali. Ke Bali make kapal laut Bu. Sabaraha bulan di perjalanan datang ke Bali. Alhamdulillah kami opatan kuli nyemir sepatu jeung kuli icalan gogodoh teh dina nyiru. Aing pernah dina nyiru ki aing mah gogodoh aya naonan sagala naon. 3 bulan di Bali di Denpasar, di Bali menuju ke Madura, di Madura 3 sasi, di Madura terus kami ke Surabaya, di Surabaya Khalid Nawawi insya Allah Allah nyaksian yang malaikat. Nah, mapah menuju Cirebon, di Surabaya ke Cirebon. Berarti make sendal-sendal acan yang itu boga. Duit mah boga mak. Menang nindin menang nanaon aing ulah can jak besa ka Jakarta Masyar Allahu Akbar jadi sing kurang geus kitu terus ti emper ka emper ti emper ka emper datang ka Cirebon persisna di Cledug Cirebon Kuningan 18 dinten mapah deui mapah asal wengi istirahat di emper batu di toko batu di payun pake koran pake karunggoni baheula ya karunggoni terus alhamdulillah datang ka Indramayu Bu. Di Indramayu kami rehat di tura dalami sabulan rong wulan telung wulan bisa ku ngomong Jawa. Alhamdulillah sing duwe umaiku duwe grup Kamajaya Tarling. Kumbah ge aing ngadenge be cili makan ulatihan hayang aing latihan. Latihan Bu, latihan tarling. Tarling abdi jadi sintren Kiai. Pernah jadi sintren 7 sasi di Indra sintren Bu. Sintren mah harus orang suci Bu, anu tacan pernah ngimpi, tacan pernah nanaon gitu. Lamun awe tacan pernah head, lamun pamege tacan pernah ngimpi gitu. Abdi jadi sintren mah make satu kesenian anu make ilmu goib teh. Kami telanjang di telanjangan dangdan sorangan Bu. Goib nu ngadangdanan gunjreng kami langsung nyekel emik. Bagus make gulung gede segala aing Bu kolot. Kumaha rek geus nasib aing lah kumaha geus. Langsung nyekel emik. Ngawih aing mah turun sintren. Sintrene widadari mambu kembang yun ayun ayuna mambu kembang yun ayuna kembange putri Maindra
widadari temuruna kembang cicilingkong kembuk cilik wadah bangkong lagi cilik dibopong-bopong barang gede digawa uwong rame harita nyanyi manu kepudang bakolot ada manu kepudang pernah ngadeng ya mak manu kepudang ulune kuning sing di adang-adang beli bisa balik maning ke bayang-bayang lah rada enaknya suara aing mak bergember-gember ge geus kitu aing kabur tiba bejak kana boga imah jeung geus menang duit loba dihitung-hitung aya 8 juta genep ratus bu cek teteh yuk cukup lamun kurang urang ngajual emas bae harita harga emas meser 24.000 hargana sagram urang ngajual emas bae nya na nya cuk cek teteh teh ya nu dia bae keris los ting aing salib ijing naon horeng cek aing mah akhirna cek teteh emas simpen endung aing rek dipake bae aing mah disimpen bising digarong teteh geus disimpen teh dina tas encis 8 juta leuwih disimpen dina tas emas teteh disimpen aing mah henteu geng-geng teh di henteu aing mah henteu dipake baje bising leungit mending lut aing mah hayang maling mah tong geus kitu eta mah kabur bari hujan gede mah bari sawah teh aing teh di tengah sawah ila blok ku sawah ku eta ku leutang ka ditu langsung ya bising kepanggih kudu boga imah dusun teh aing teboga rumah sapung di paraban ku batur. Dia bising teu beunang aing dek besar Allah di Cirebon tinami tindrama mah deukeut ka Jakarta. Dongkap kami ke Pulau Gadung mah subuh eta tas eueuh anu maling. Aing teu tulus budak besar Allah di Jakarta jeung duitna eueuh. Di dinya na langsa ting torek ulah ngalak anak incu teh hayang aing geus aing bae cukup. Na langsa di Jakarta mah sare di emper batu di banjuran. Minta ke itu endah asal hayang emam kami opatan bari cerik dia balik kena inung kolot mai di Cengkarek dia ni Tanjung Priuk dia ayah bibi ayah uwa dia ayah bu nu Cina tehayang asal hayang emam dia ngantong sampah yu ayah jeruk sapotong endah dikumbah ku kami nyambung nyawa cek teteh cik Kris kalah cik sama hodong sepeng sepit ma cik Kris neangan tutup botol limun los jeng paku nanya dua jeung naon teteh aing mah teh etala nu lobanya 10 be cenah 14 be cenah botol limuna dipekprek pan ku teteh kami make batu teh ditonjok tengah-tengah ditancepkeun kana awi teh mah misada kecrek jadi teteh aing mah teu betus nyanyi satiluna ge eueuh teu bisaeun mah beleuk teteh kami kana bahasa timu-timu eleh ku aing eta aing nyanyi di bae ibu kolot teteh nu dua kecrek-kecrek anu kan nu ngawi jeung jar rubag ongkoh deui nyanyi aing kana tukang ieu ka ditu ceuk kami tidur pun di kolong jembatan makan pun dari sisa orang mengemis dan meminta-minta mengharap belas kasih orang sungguh malang nasib kami lahir ke dunia ini aina mere kokobok kana aing aina mere tulang hayam kana kami mah dibanjur jeung cekokok pinuh ku sangu dina ieu lah pernah kami ngalaman mapah singkat cerita bulan mulud eta bahaji aya di Sukamandi Subang Pamanukan di sawah acarana rame terjelma ribuan aya kiai cenati brebeg ci omas eta kiai ceramah kami kaluhur panggung opatan doang anu mawa pama doang muhiber kalah aing nyekel mik opatan mah hanya bangor dasar sinden masinden bae lain ngawih kami bebeja kana eta hayang nebus Allahu Akbar jadi uta uha anu maling tidinya lo bandu nangis kiai nu tiberugbug ge eta bah eta lah teu tulus ceramah teh kala cerurik nyeritakeun kami opatan akhirna maca syahadatna jadi Islam maca teh kudu bayar Allah mata ya beulin cenah aya teu aya jualeun nu nyieun Allah manu awal Allah nu akhir
Kitulah ari katingalina kunaon ku iman urang ngayakinkeun bahwa teu aya Tuhan selain Allah. Teu aya pangeran anu wajib kaen hak diibadahan anging Allah. Jeung Muhammad adalah utusan Allah. Oh, maca syahadat teteh kami, mun kami henteu mah ngadengekeun keneh. Pas diislamkan kami maca syahadat, syarat yang kedua adalah dikhitan. Apa kiai dikhitan? Dipotong. Apa yang dipotong? Bebogaan urang. Eta deui aing sawan. Henteu tulus kiai. Henteu tulus Khalid Nawawi teu tulus. Teteh mah jadi Islam, itu mati payun Khalid mah henteu. Teteh mah dikodek cenah ge. Ari lalaki mah dikhitan, dipotong, teteh mah dikodek, dikodek kumaha wae, dicokel mah dikodek, aing teu ngarti aing sabodo. Kumaha kaprahna ibu-ibu bae eta mah loh ceboga dukun ieu. Tah, tidinya eta mah teu tulus. Kami teteh mah satahun, dua tahun, Khalid hayang ka Banten Selatan hayang ka dieula. Teh, daek Kristin masuk Islam tapi catetan ulah disunat. Ieu urang teh ngan kiai. Aing kan abadi hakim kananga. Hirup geumeh manehna ge kuari ge haya. Abah Haji lah, teteh cek teteh, baji kiai, ini saya udah masuk Islam tapi ini belum, tapi kiai boleh enggak masuk Islam tapi jangan dihitan, cek maaf cek abah eta lah, ulah, pamali, cek di sunatan, nyeri gentu, kut sawan ai, tetulus kadinya masuk Islam nak, bahula kiai, terus akhirnya aing ka Cigondang mak, di Cigondang, di Anu, di Napaletan, boleh bejakan, bising ayah dulur nak di dia. Geus kitu tak aing di dinya tah jadi budak belian. Pembantu jadi teu gaji henteu aing ngusruk be anakna 11. Ngusruk be di dinya aing kukumbah nya tengah wengi masih eta sampai suku aing paruri di dinya ieu lah aku nyusahan be turun-urun. Tidinya eta pas tahun baru eta aing dipitah maling kotok anu melung-melung teh ageung misadana. Di ku ibu lekan aing dipek rek make gegul sambel teh mah. Getih ambalaya nek bunuh diri caringin aing mah. Di Islam tetulus harita. Jadi dicaringin tadi jembatan caringin teh ya. Pajar aing mah geus ka laut. Ngikarakakeun mah orang di sisi kene ngelempuruk banyak kiai. Ditulungan ku Pak Haji Amir, kiai orang Sangiang. Anu gaduh hotel Gogona GS. Guna Sangiang teh baheula kan kedua Haji Amir tuh. Tidinya teh kami hudang di talian ieu mah, diperban horenganan. Dijahit segala nun surga iya gitu ya aya kipas angin horengan jelas pita ku surga kipas angin horeng mah hayang hirup keneh jurik doang cek hate ditulungan ku batur saminggu dua minggu cager alhamdulillah ibu Pak Haji Amir kan gaduh grup Sinar Jaya grup akhirna mah aing jadi sinden mah alhamdulillah di upper amdi kerengas dengklo. Direngas dengklok abdi jadi sinden jaipongan bisa aing ngawi di pagahan ku ibu haji Cicih Cangkurileng mamiti ngawi ngawi kidung kila lamun tepoho ma aing ma suara goreng atuh adat na ya kicek ibu Cicih neda agung sampurasun ka Gusti nuwelas asih pangraksasa kabeh alam nu kagungan usik Malik Sim Abdi sapara kanca abasain ngidungkeun paneda Gusti siloka kukus nungluun pawispan bakti kadiri Abah Sueb aing pada jadi sinden aing mah mah geus aing geus urunan aing sok aing ciri ka aing malajuna geus aing dung aing dung aing mah aing moal alhamdulillah bu singkat cerita Khalid diundang ku camat sumur pahanapi nikahkan putra anak bulan Agustusan diundang jadi sinden ditahan ku pak camat pahanapi teh orang remeh-remeh teh ya kadu remeh tak nontala dimenes tebelah ditutup almarhum etak nunya handak udah
pas kami kuat mandi loba nu nyawer ta urang sumur nyaan kana bilit aing muih-muih doang teh ngagolak. Ti handap ka luhur aing mah. Aing menang ngajampean batur menang kuasa aing eta goyang deui. Pajarkeun beungan. Aing kuasana ge kuat mani teu ngamamna naon aing mutih. Nya ku aing bagus teh. Hayang burutet burucat puring atau burinyoy lah. Geus kitu eta cek camat udah Kris kamu di sini aja. Sama bapak di sini, bapak tanggung jawab kamu masuk Islam di sini. Akhirnya dinten Minggu, maungi Minggu, dinten Senin dibawa ke Cibaliung, pengaosan tingkat kewadanaan Cibaliung, para ulama kapungkur kumpul di Cibaliung ngabahas tafsir Munir jeung tafsir Jalalain. Kami maca syahadat mak di tengah-tengah, aing teu mancat maca syahadat hari tok belet sungut aing. Atuh bahasa Cina pindah ke bahasa Arab atuh lain lain deui budak aing teu timu. Cek kiai yuk syaratnya ikuti kami. Asyhadu an la ilaha illallah ari hate bisa sungut pago. Pas ayo asaan bae aing. Geus teh kiai endah bae engke bisa, engke pinter urang doakeun bae. Alhamdulillah doa kiai aing eta calakan mah. Belet mamiti nama. Alhamdulillah tasyakur ka Allah dirompokna almarhum Mama Haji Nawawi bin Suhara, dirompokna almarhum Umi Haji Neng Fauzia Nawawi nembege rampung nyatu si Bu mautna kamari kene teu udur teu naon kukur pingsan tos dicai tos salat subuh bade salat fajar kecai di langsung koma anyar kene Bu bisa bismillah bisa Fatihah bisa anu wajib di Allah mustahil menang di Allah mung nama aing ti sumur mak kaing satahun di pesantren keun ka Ciandur datang ka Ciandur cek abah cenah kana anak kami belos di ditu cenah aya cenah Haji Tami jeung Haji Ambeng pas aing datang asar magrib jeuki aing ngajuru di bae ngurusan geutis kana aing bokolot jadi nyala lain ngaji tapi kalau ngurusan orok. Jadi itu na, alhamdulillah Haji Irhas namina. Eta mah asli diombehanku abdi sampai umur 7 bulan. Awewe Haji Irhas namina. Tos ageung aya nama di Umi Sodong pesantren di Umi Eha. Alhamdulillah tasyakur ka Allah. Jadi dina Abah Haji Ambeng ge almarhum ulah mah teu ngaji teu naon. Teteh kukumbah bingin kue uureun. Kitu bae tamah lain ngahina guru mung doana napel kana aing mah. Geus kitu maot almarhum di ka sumur kumaha boa eta pas dikurebkeun di meneh di Cemedang kaing sawengi maot kami di kuburan bae nangis bae bari ngaos Quran bre di nu amalkeun anu je mama cenah teu sempat masihan bacanya ya ocok nu macalakan anu kadua datang deui tita maca anu aing mah terus gitu jeung kitu sampai ka nujuhna. Jadi alhamdulillah sekedik ilmu sugan teu ngimpi teu naon ieu tah mah perasaan antara ngimpi jeung teu ngimpi di kuburan ieu loba jelema di kuburan lagi sampai sapinggung ngararaji bae tah jadi bisa anu langsung diajikeun kana almarhum Mama Haji Cisantri pan masih dulur keluarga besar eta keur waktu solid alit kene mah eta ciduhna kana lak-lak aing eta sok wae-wae aing asal kadenya diciduhan lak-lakan aing mah baik anu ti Cisantri anu ti Cidahu dicanda ka Saholir Bangkaran Madura eta ciduhna teh tadi telek bek wae aing temahkul ge keur lemah kene kiai eta doang eta aya ciduh dongdongon kana aing napel eta mah nya Saholir Bangkalan terus namina Abu Yadaman Huri lah. Eta lain make cai eta coba dikitukeun ku kiai teh ku almarhum cukup bae ngiciduhan teleg cenah kitu ku aing gila baheula kiai jadi sapertos kitu jadi holid mah endah teu endah ge ilmuna ti sumur ti kiai sumur almarhum Kiai Haji Nawawi masantrena di Pagentongan anjeunna dan insyaallah mudah-mudahan manfaat jeung berkah maslahat. Ibu, ieu holid 3 jam panitia nek pada urang nabe meta ngomong, aing kuatan lajuna. Bari diuk saparo ge nya. Aing terbah di mana teteh aing keun deui mau dianggeuskeun. Atuh kumaha aing ke mau diundang deui ka dina teh anggeus. Dung aing cuk batal kumangkin panjang alam panjang umur bae sugan orang deke muludan ke aing ka dieu deui.
Dinten naon pangaosan majlis taklim di dieu mah? Jumat, ba'da Jumat ta atanapi enjingna. Dina holid Kemis. Ibu lamun hoyong silaturahmi karena holid Kemis, Bu. Pangaosan ibu-ibu na. Kaditu nya Bu sabak, engke aing nyabakeun ka dieu engke ge. Lamun ibu nyaba Kemis ke holid Jumat ka dieu, yuk kitu nak ka ditu jeung ibu ka dieu lapoe ieu ka aing bebeja engke teteh aing di mana na. Moal ku ari mah endek mahalan. Kitu bae kiai, mudah-mudahan panjang alam panjang umurnya. Doakan hiji deui aing sina gara-gara boga pamajikan aing geus kesel itu ka wawa. Bunya sugan aing boga turunan mah mana ting resepna aing boga anak mah anak batu ge ku aing diparaban bae lah aing hayang ngasaan anak aing sorangan doa resting jeung nini geus cek aing geus timat tumbal bae tamat itung-itung geus ngasaan make aing kawin jeung ngorang kege amin kitu mah doakeun jeung doakeun ibu Khalid Nawawi mungguna mah bari aya tilu mata ge tukang ngador-dor bae ngagenti-genti kusen nya tukang nu asli nama keur ngabangun jembatan alhamdulillah bade masang keramik jeung masang bata ka luhur doakeun ku dongdongan aing can boga bata cari hirup keneh teh tala apa cari aing teh boga bata abah 1000 abah aing rada mikiran ngitungan duit lajuna ya. Jadi doakan kiai mudah-mudahan dia holid marizki nanti kiai ya bu. Holid ngada mal proposal aing kamana diajukeun anak teu sanggup. Senajan ibu Irna sering karompok aing menta mati loki tanyakeun behok bae. Tilok ta aing menta. Cenah cek ibu, cenah kiai, abi bikin proposal aja. Lalala dia masukin proposal segala nak bu aing teu bisa ceplok-ceplokan anak aing. Telok tulus aing tanyakeun kana ibu Irna het ge. Tilok ta aing ngurut ditanyain proposal. Anja aing teu bisa. Ketambah-tambah cenah ge lamun di Subangku Nagara cenah ge bu kudu laporan cenah ge cenah ge laporan kana tukang onder di kana tukang itu cenah ge material paku sekian kesok dicomot cenah ge di jalan cenah ge separo cenah ge ke laporan kudu sarua aing ada mikiran lajuna burung nipu ka awak mane nipu kana material batu teu salah teu dosa ku aing dileuwihan meuli nepu sakitu dung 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 aing moal mendingan kene mah nyawer bae aing bisa ngawi. Gitu mah. Jadi holid mah mukhlis masjid pesantren sekolah PAUD sekolah TK sekolah sanawiyah menang aing mah syariat na menang gogorowokan lain ti pamarentah los beb intansi mah nyumbang kana aing ya Allah sementara ieu mah duka geus aing ngomong kieu mah bising jaljol diterima ku aing kabae. Tumanen ti baheula aing teu di aing budak asup Islam pira ku aing ngadukung di nagara deui saki aing ngabela umatna yatim ku aing diparaban sampai jadi lurah sampai jadi carik sampai jadi kiai lah nu katalar Quran yatim lah nu sarakola lah ya pira ku henteu nulungan kana aing saki aing bageurna. Daek maksudna daek ngurusan yatim kitu mah nu piatu nu pakir. Adapun kami gogorowokan hun kedisawer lain jeung aing ieu aing tina panitia ge lamun tama aing ngadawang bae 30 minggu aing moal kudu saep ta duit sakitu. Iya mah atuh kerok jeung peuting meunang isuk eueuh kuna sekolah teh dibagi-bagi tu ngati aing mah henteu nu masantren di jauh deui sore meunang isuk eueuh deui. Jadi teu bisa neundeun aing lah sebenarnya Allah bae nu neundeuna burung ke kanggo di akhirat bae burung aing mah. Lamun aya jodoh nagera keur eueuh na kumaha horeng burung nasib aing. Sugan dibelah ditu aing menang dikawinkeun sugah ditu mah jeung bidadari nu leuwih rosa bricat burinongna. Lamun aya nasib nagera jeung aing geus kesel. Mangga kiai hampura lamun seueur cariosan teu endah adapun sejarah holid eta mah asli lain rekayasa insyaallah moal holid ti kafir ka Islam. Tujuannya nama endah, lamun teu endah mah geus teu endah. Uf, geus puluhan tahun holid jadi Islam mah, geus teu bener mah geus teu baheula, bener aya Allah ridho mah. Sugan Allah ridho bae. Punya sajen holid salah, holid lepat ngalengkah, mudah-mudahan Allah ngahampura bae. Mangga ibu lamun bade silaturahmi Kemis, engke holid noong ka dia Kemis deui Jumatna. Mangga mung sakitu bising ibu dek wakaf kanggo pesantren bising kiai ndek masian pempes kanggo si awis tadi burungan aja masih butuh pempes jeung susu aing na aing kawari gadudi 4 bulan bu nembe 4 sasi umurna anyar keneh menangna
Eta manamina menang nung papana deui mung namina bagus eta ge Muhammad Faisal jaga laut. Murosa aya jaga laut segala di basisir doangna eta lahirna budak. Nanya henteu aing ku atohna teh. Ku aing geura-geur di laut baca indung kolotna tos kolot indungna maot bapana teu aya. Cenah bapana katiplek di bangka cenah ge kuburanana cenah. Ngalah eta teh ngalah timah teh engkarunya lah batur lah ku aing dipulung mak sugan jadi anak solehnya engke jagana doakeun ku dongdongon bu mangga mung sakitu anu kepihatur bising seueur kakiranganana ku bodona holit lamun aya endah pangajakna eta mah hidayah mangga pacari kahareup urang nyawer syaratna hiji gede ikhlas merena pacuan leutik teu ikhlas hayang gede bae aing hayo gerak berdiri semua urang maca shalawat. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi. Wasabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. La ilaha illallah. Subhanaka inni kuntu minal zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar. Bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.